Kirawajan sareng hadirin anu dihormat, wilujeng nyangseni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dina dangat ayeuna simkuring pada ngadongeng nu jejerna teh sasakala Selat Sunda jeung Gunung Krakatau. Kieu dongeng. Zaman baheula di belah kulon Pulau Jawa ngadeg hiji karajaan anu diratuan ku Prabu Rakata. Anjeunna ngagaduhan dua putra nu cikal jenengan Raden Sundana nu bungsu Raden Tapubrana. Harita mah Pulau Jawa sareng Sumatera teh hiji. Kumargi Prabu Rakata sepuh anjeunna masrahkeun karajaanna ka putra-putrana. Karajaan dibagi dua. Nu paling wetan ka Raden Sundana, nu paling kulon ka Raden Tapubrana. Saparantos ngabagi karajaan anjeunna unul ka karaton. Ngabagawan di hiji tempat nu aya cerita Portilas sapanjang jalan Nagari. Unul ti karaton teu aya harta nu dicadak hiji-hiji acan salian dikunci pusaka ditinggal kalunguna. Hiji mangsa dina taun kagenep Sang Prabu ngadangu yen Raden Sundana jeung prajurit nagarana keur ngarurug karajaan diratuan ku laina. Sang Prabu teu dan menduna cek kana kunci pusaka luntas dibesian can laut teras angkat ka medan naga. Kasampa putra-putrana keur jogol ngaduk jajaten. Sakulilingunana para prajurit keur perang campuh kerame kebutan pati. Ningali ramana sumpi Raden Sundana jeung Raden Tapubrana kalintang rewasna. Duanana enggal nyampeurkeun cedok nyarembah. Para prajurit ti dua pihak oge lireng perang. Ningal itu putra-putrana harita keneh beak disuksekan ku Prabu Rakata. Pampang nama Raden Sundana anu lepat ngahurug karajaan nu diratuan ku Raina. Ningal kitu putra-putrana anu sarila tahu gol marando talemeh dinyarek Sang Prabu ngadeg cek kawasta kudu kucara kieu ngawatesan negeri teh. Muga-muga hidup duaan tiasa diistintrim anggoni ngaheuyeuk dayeuk ngolah nagri masing-masing. Saurna bari nguncurkeun cai laut dina guci pusaka. Salanjutna guci pusaka entos kosong ku anjeunna disimpen di tempat tilas jogolna putra. Maksudna mah kade paringetan geus kitu mah Prabu Rakata uih ka tempat nyimpenna. Lami tilami cai nu dikocolkeun ngajang derek jadi selat. Nu kiwari neuah teh selat Sunda. Kalepatan Raden Sundana anu sarakah hoyong ngamilik karajaan nu diratuan ku Raina. Dugi-dugi Sang Prabu ngadamel cara kangge misahkeun eta nagri ku
bicara di watesan cai laut. Selanjutnya ada bucik pusaka lajang gelek jadi gunung nu kacida badatna nyaeta Gunung Krakatau atanapi Gunung Rakata. Kalau keagungan eta bucik pusaka. Tah, itu dongeng sasakala Selat Sunda saun pun akimah can hatur nuhun kana segala perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.